Gak ada beli mah goreng turunan di bapak. Banting si Abu Aing. Aneh di tengah leuweung ke jelemaan kasep kitunya ah. Teuing daula euy. Moal paningaran. Wah, paningaran mah henteu kitu kudu meureun mawa anjing. Hayu paningaran depan pamoroan teh, tukang moro. Ulah kaget. Sinatria mangalingih kasep. Ieu kaula aya taroskeuneun mangalingih. Pangapun ten ye kaula ya terus kene mangalingi kasep yang ye murang kali ganteng kieu leuy ya tapi beungeut masa brai-braian gitu nya euy heeh deuleuh jang beungeut masa brai-braian deuleuh nya asa teu asing bade naon ye teh nu kasep teh ke antosan sagedap kaula capek kene ieu teh aya kapreogian eh kalaresan salira aya di dieu. Aya taroskeuneun kaula ka salira. Pasae mangga diantos kasep. Mangga hatunuhun hatunuhun. Thank you.
ayah Pak Ade. Siapa Mas Kalandeng Pak Ade? Jaya Satria Hingkang Dijaya Satria Rawit Katawangan Rawit Katawangan Katawangan Saha Salira TKC ngenalkeun ngaran kaula Bang-Bang Jaya Sumpena. Bang-Bang Jaya Sumpena. Naon aja seuri. Ieu ngaran ieu jiga merek material. Eta mah goblok teh Sinar Jaya, goblok lain Jaya Sumpena. Mah bener-bener ngajayaan ieu. Kasep nyapanya mah jang kasep. Bang-Bang Jaya Sumpena leres ti mana salira? Kaula teh ti nagara. Tirta dahana leres. Bade naon ieu teh ngagoroan kaula? Kieu ieu teh kaula eta rotuskeuneun ka salira. Naon? Manawi salira uninga dugi dupi jalan ka Amarta ka palimana? Jalan ka Amarta leres. Bade naon anjeun ka Amarta? Waler heula. Urusan ka Amarta teh urusan kaula. Ya memang leres ieu teh jalan ka Amarta teh ka dieu. Oh ka dieu. Ka dieu. Bade naon ka Amarta? Priyogi ka uninga ku anjeun yen kaula teh anu bakal ngabela nagara Amarta anu kiwari keur dijajah. Ieu. Kunaon teh budak teh? Nagara Amarta teh keur dijajah. Keur dijajah. Dijajah kusaha sabab Raja Amarta anu ayeuna sabenerna henteu sah meunang nyokot nya eta ti Eyang Kaula anu kiwari leuleuweungan di tengah leuweung.
nagara Amarta teh gan gunaon budak teh gan jigana ieu budak teh loba teh ngelem jadi kieu ieu ieu teh dijajah dijajah nya eta nagara Amarta anu tadina dirajaan ku Eyang Kaula anu namina Yudhistira ayeuna direbut ieu nagara Amarta teh nya eta ku Sidarma Kusuma. Kumaha kasep teh kunaon jang ibu dakte jang kunaon nih anjir ada rane kieu jelema yeuh ieu lo bating selot teh jadi kieu yeuh korban selot teh jelema teh yeuh jadi anjeun teh kumaha kaula rek nyokot ti nagara Amarta anu rebut nya eta ti leungeunna Eyang Kaula Prabu Yudhistira dibawa ku Sidarma Kusuma. Deudeuh teuing ibu dak bari sakalian kalau arek maras pati nyata pati na aki kaula aki anjeun saha nyata anu ngaranana Bima ari Bima teh aki kaula dipaehan usaha ku si Brata Sena Kakang Semar agan jadi aki anjeun teh Bima dipaehan ku Brata Sena leres oke aki kaula anu hiji nu pangkasepna saha nya eta aki Emang kakasihna Arjuna kaula ari Arjuna maotna ku saha paehna teh nya eta ku si Janaka si kurang ajar coba pan kaula keneh Kakang Semar. Dulu itu ujang aya jelema mode kieu. Loba teuing ieu ngadah robat warung di kieu. Loba teuing komik. Sakalian malas pati kanu kemar nya eta aki kaula, nyata Nakula Sadewa dipaeh di maot usaha ku pinten jeung Tarsen. Apan eta keneh Kakang Semar? Sumuhun agan. Dupi anjeun teh saha? Kaula teh putrana Kangjeng Rama. Saha bapa anjeun bapa kaula teh nyata Gatot Kaca maot deui maot usaha nya eta ku si Purabaya kaula rek manas pati kanyerian bapa kaula Gatot Kaca dipaehan ku si Purabaya hayah hanyir planet naon ieu dulu hanyir lajeng tah kaula terek malas pati pawongan kaula pawongan Eyang Kaula anu dipikanya saha anu kakasina Semar ya. Semar teh parantos maot teh maot innalillahi waduh atau goblok teh ari Semar teh maotna kusaha maotna Semar teh nya eta ku si Badranaya. Ala Badranaya. Aduh. Ala. Lajeng hiji deui anakna Semar. Saha anu ngaran Cepot? Maot deui, maot. Iya beres. Maotna kusaha? Nya eta maotna teh ku si Asna Jingga. Malahan anu ngaran Cepot mah cenah saurna tragis, maotna teh nyata digemrong ku tai. Jang bunga hate poe ieu aing. Tragis pisan. Baheun. Sari goblok. Jeung baheun sia teh. Jo kerung aduh digembrong ku tai. Lamun itu. Dagor teh si goblok si anjing tuh. Amak-amakan goblok da ngabege sarua. Oke rayina Cepot anu kakasih Dawala. Iya. Maot teh maot. Usaha ku si Petruk. Anjir ngimpi urang teh euy. Salah dulu itu. Sakalian anu bungsu na nyata Gareng. Oh Gareng ge maot. Maot kunaon? Kasetrum.
Aduh. Kasep sahat teh nami teh kaula bang-bang jes meneh. Deuh teuing kasep. Upami anyen palay uninga mah nu ngaran Janaka teh ieu. Naon? Nu ngaran Janaka teh kaula kasep. Nu ngaran Janaka teh anyen. Bener. Urang ajar tah ieu anu ngaran Badranaya teh ieu. Kabeneran. Anu maehan sepot anu digembrong ku tai teh eta. Ieu sastra jinga teh. Tu itu si Petruk kurang ajar binatang. Pangih di desa anyar anu geus maehan kolot-kolot kaula. Kurang ajar hutang pati bara pati hutang bidang beureung. Deuh teuing budak mabok beureung Kakang Semar. Mabok ku cubung meureun. Nya deuh teuing budak. Jadi bener anjeun teh ngaran Janaka. Kaula Janaka kasep urang jelaskeun ku kaula naonna sia. Ih. Usian ieu budak teh teu teungeun aya. Laras. Urang ajar geus wani-wani maehan si Eyang Kaula Arjuna. Janaka. Be ieu budak. Dek dilawan kumaha sarua gelona meureun. Tenggalawan kumana naonan sih? Agak wani-wani maehan kolot-kolot kaula dibasmi kuain kurajar. Kabina-bina teuing sia nu gelo ge kikiting maeng lieur. Urang ajar agan cicing Kakang Semar. Urang ajar sia diwarah kuain. Ayana. Jang naon ieu? Duh, jang naon asih? Na naonan atuh maehan Semar ai maneh? Sia mah si cepot ai. Alah Pak, ieu jelema teh kunaon Pak? Teuing Pak. Aya ai cilik geuleuh-geuleuh Pak. Nawa. Ayo wayahna ieu jelemana anu maehan Eyang-eyang kaula. Karana Janaka paehan. Pangpangna anu ngaran Astajinga. Paehan balandogan ku tai. Ajar siah maneh ngaran sa kaula Janaka di podaran ku aing Janaka geus maehan dunungan aing Arjuna. Gusti Nu Agung, yeuh lamun maneh hayang nyaho Arjuna teh Janaka kene ngaku-ngaku ajeng. Kabina-bina teuing sia Eyang Janaka meneng ngaku ku maneh. Eyang Janaka ka kasep bade jeung sia goreng patut. Kurang ajar. Kurang ajar usik siapa san kurang ajar Janaka modal sia wani-wani samaehan karuhun aing basat hutang pati barai pati hutang wirang barai wirang rasak kumaha aing da kana amek cicing tong dibenerkeun tapi da benteng modal sia ku iap wait wah Jang. Dunungan di Balangkon. Tulungan atuh. Di mana lagagna dunungan ampun aing.
binatang. Utang pati bayar pati hutang wirang dibayar wirang. Orang yang kang bakal putusakan jiwa raga handika kajaba pusaka ku dewe. Jang. Urik samene leuwas teh. Di mana lagrangna dunungan? Aduh ampun aing jeung lieur di anjing ne pepudak eta gelo. Kasep-kasep gelo deui jang di mana leuh. Aya si gojojos. Alah sia kana jerawat. Alah anjir getihan deuleu. Agan da wala. Agan lagrag teu nanaon ti luhur. Diparengkeun kaula salamet da wala. Teu kutuk ieu. Henteu. Nya nuhun we agan ari teu kutuk ieu mah. Tadina bisi agan kutuk ieu. Ari agan asa kana kutu ayi. Samut peli. Dapat ulah kitu da wala. Aling da wala bade kumaha agan? Dipanah ku kaula da wala. Bade dipanah nya sae mangga-mangga-mangga kana. Denawa disasar ti corona ku Arjuna. Ari denawa nama teu sadar nanging Bang-Bang Jaya Sempena. Boga kawajiban pikeun nyelametkeun anak buahna. Disasar ti corona ku panah Arjuna nanging Bang-Bang Jaya Sempena luncat ngahadang ieu panah Arjuna kayaanana. Datang ya Bang-Bang Jaya Sempena. Panah tetiasa terakai Raden Bang-Bang Jaya Sempena. Uluh Gusti Nuwagu. Wah. Nuhun dunungan, nuhun lamun teu kitu jisim abdi bakal parangkat nyawa dunungan. Nuhun kaula do bakal nyelametkeun anjeun. Tenang, sapanjang aya kaula. Janaka. Janaka. Wani-wani maehan akeh kaula Arjuna babad ku aing bangsat. Uluh. Wah. Wagja ieu aing, aya nu ngakan gajih buta peuting ya ampun. Sahana naon jelema itu anjeun? Sahana Bang-Bang Jaya Sempena aing anak buahna. Kurang ajar sadi payahan ku aing Janaka, wani-wani maehan dunungan aing nyata nungaran Arjuna. Coba garelo kabeh ini jelema teh. Kurang ajar. Woi. Dipun palang puye denawa ngelayang di gegana wiyati mangkehing bakal lagrag di nagara Amarta nyata di Madukara. Atuya astra jingalan dawala sami di beberi puye denawa haita jilema haling kuing ayahan kabesya. Yeah.
saha? Cek beja mana astajinga? Jah, iya mayhan ake aing cepot. Terumah saha goblok jaing gablegin cusia. Daeng sudi gableg ake jiga sia. Kurang ajar ake aing dikuburna ku tai. Mane hane kubur abuskeun kana cubluk ku aing. Siap. Wah, siap. Lah, lah. Tulung lah. Lah, ganeng sia sadinga. Kurang ajar meta tulung-tulung ka saha ku aing dibalangkeun sia. Siap. Wah. Lejang, lanceng aing di balangkon dulu. Wah, alas. Astra jingalan dawala dipun palangku yedenawa kalakamurka. Melayang di gegana wiyati anyar terang di mega malang. Tukak kumaha nasibna itu kaayaan nana. Kalaresan Raden Gatotkaca anu nuju patroli di wewengkon. Orang ngadangun saranu tulung-tulungan. Gatotkaca boten raos manahna. Mangwaspada nirakaton. Waspada nirakaton pada pemarangan ampun den nirang hati aing rek aya naon ye. Sadanu tulung-tulungan. Tulung. Sadanu butuh ye. Tulung. Sana si cepot pot. Sanis. Abdi jadi cepot, abdi mesung. Eh, kunaon pot, ayah siap. Alhamdulillah aing selamat. Selamat akang. Yang sang netangka alpuket. Wah, cilaka deuleuy ya Bang Bara deuleuy. Sedon. Ditulungan ku aing sebut Bang Bara. Rasya, Bang. Tolong. Tolong. Tulang. Tulang, wish. Nah, ini teh, ula. Ula. Udah, siya, ula. Herudang, blok, siya. Herudang. Menegas mau tercerah kerhayang, nak. Saya tanya orang yang nyabakan susu, goblok saya tanya dia. Menilepet. Udang, dula. Saha. Aduh.
Gusti nu agung aya Bapak Panglima Karasa. Alah. Gusti, geuning ieu teh Bapak Barlen Abah. Gusti nu agung ah. Heeh, dari mana? Uluh, Bapak Sengot ini duh. Alah, wa. Nuhun agan. Aya naon, Bot? Agan. Teu aya naon agan kantun bala-bala tilu. Lain masalah dagang goblok aing teh. Sia kunaon? Kejadian naon maneh jeung ngapung di awang-awang? Alah, agan aya kejadian aneh pisan. Aya aneh, aya kejadian ajaib agan. Teu masuk akal. Kejadian naon? Nguningakeun agan abdi teh panak jeung hiji jami kasep jagan jelemana mah. Jelemana kasep, sumuhun. Tuluy. Jiga dalang pisan agan kasepna teh. Loi, gua hore wae sia. Tah eta kan saha namina teh jiga toko material. Bang Bang Jaya Sumpena Surya. Teu make Surya goblok ce teh. Bang Bang Jaya Sumpena. Bang Bang Jaya Sumpena. Sumuhun. Di mana? Di tadi we di ditu. Lain maksudnya urang mana? Duka begitu apa? Aya anehna naon? Ieu jami teh aneh ngaku-ngaku anak agan. Ada kaing, cimohon. Gede bohong, tajil ba. Cimohon, tapi kita terpercantan menyagan di mana anakan. Dagan macam gaduh istri. Ya tak, ingin gitu bot. Tului. Tah, majar teh cina agan teh maut. Aing, pae. Cimohon. Usaha. Kupura bayak. Tahun siap. Demi Allah segitu. Jadi aing paeh nate ku Purabaya rek ngales pati ka Purabaya. Pan aing kene sumuhun. Anu hayang seuri mah agan Bima maot ka Puratasena. Bima maot ka Puratasena sumuhun. Tuang paman Arjuna cenah maot teh ku Janaka. Apal maneh jeung nama paman Arjuna sumuhun agan gerelut. Saha tuang nama paman? Jeung saha? Jeung eta beunyit. Ngan eta budak teh boga bawahan akan jararaku juragan Arjuna dibalangkeun duka kumaha nasibna. Lain tulungan hese da kaluhur. Dialungkeun. Tuang Rama paman Nakula jeung Sadewa jeung saurana teh maot ku pinten jeung tancen. Liur akan. Sidawala maot teh jeung ku si Petruk. Bun bapa anu hayang seuri mah. Saha? Semar. Maut teh nyata ku badanna ya abdi wungkul cenah salamet teh sidik yeuh nu tragis mah kan cenah. Tong beja-beja goblok di era aing. Hayu si cepot cenah paehna ku saha? Si cepot teh paehna teh ku Astra Jingga jenagan dikuburan ku tai. Eh teh si Seriana geuna geuleuh. Hayu bapa baneh kumaha? Tapun bapa duka kumaha nasibna inagan? Jigana digulung ka tempat penyit. Lain bantuan. Panap di balanggeun. Ay ay, belah mana? Di Lebak. Ini tiri sini, tirit, tirit, tirit. Gayang tetang cuwi siya ma. Siya segala bebeja. Bejakeun yang mehirup peneh gitu. Siya ma lain atoh lancar hirup teh. Tai. Anjing siya. Pembunuh aki-aki ngurus tunjung wani-wani mahan Semar sia kuraja Badanaya. Si mabdi mata maehan dah kaciri goblok. Kurang ajar si aing rek malas pati kasia. Aki aing Semar di payahan kumane Badranaya. Ente ah aji ente sia. Kaciri setegi boga salah. Tina naon penek aji sete. Beda tei. Kurang ajar si iya.
eureun deul ya. Kabentar gelap beureuleun. Aya bahan. Karasa dorak ka ti aing. Kabina-bina teuing sia teh. Ayana, agan. We. Tulungan ye si Mabdi. Lamun diciksa teh ngalawan lain kalau ka cicing. Ye si Mabdi mah teh tiasa geuleut agan. Wayahna diajar ge mah. Bela diri lain kalau ka cicing diteungeulan teh. Nuhun anom. Upami tayagan pangenten di si Mabdi teh disiksa we terus. Nuhun agan. Lamun disiksa teh heuh katung ilu geuleut semar. Lain kalangkah ngajedog. Da jeung si Mabdi mah teh tiasa geuleut agan diajar ka si Cepot mar. Tekobel kobel kobel. Ih, si Cepot teh teu bisa geuleut ulah pitnah mar. Si Cepot teh teu wali. Wali naon? Wali naon? Wali kukun. Bade ulah sempera ka si Cepot. Sabab si Cepotnya si goblok. Paingan Gatot Gaca bau lalai. Sabab dina. Sugan menta ngahampura. Ngadon dudu-dudu si edan. Lempeng we tah kitu jauh ti ulama teh jadi kitu tah. Yakin kadunungan sia anu ngaran Purabaya aing anyir ieu nemayahan bapana dunungan kaula bapana Gatot Gaca. Gatot Gaca mudah-mudahan aya dina surgana Allah. Waduh sia da naik rupa ini kurang aja dipaehan ku ieup wapes belaan dunungan kaula Gatot Gaca. Mudah-mudahan cing dilapangkeun di alam kubur coba. Iya. Modar syah menjana maneh ngaranna Purabaya aing di podaran mah juga yang muter hulu teh kuasa wang sia. Ningali hageutan merah taningali ningal ingkang samya parangalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga
Giri. Giri Gunung. Lusi cacing. Palingan tersangka serbuk samelang nyamuk. Saha eta jelema teh? Luar biasa usikna eta jelema. Den. Eh, den awak kedep. Punten den. Kunaon kalah kambur ga? Uning akan den kaula tetias yang ngalawan eta musuh salira. Nah saha eta? Eta teh kakasihna teh Purabaya. Saha? Purabaya. Purabaya. Leres. Kurang ajar. Kabeneran kuai. Rasakan sepurabaya. Hutang pati para pati hutang urang di para urang. Rasakan pembalasan daing. Menganyangakin din. Menganyangakin din. Dipahan kuai siap. Turun ya. Turun. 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 Aplok miro wasya. Ayo Bapak naon? Turun sali ugadang. Naon Pak? Tingali dileu ucang angge di luhur dileu. Ngadon lalajo si goblok. Ngadon senang-senang hayang lalajo si anak jeung bapa parasa. Turun. Laya sanes ya teresin rada kebayanan dewa. Datan nirata ngademan. Datan nirata ngademan. Ewok mangkule ngarana. Paralun Kakang Semar, paralun anu kasukun hampura anu ditedah waningali anu kapamri. Anes kaula memperpanjang ieu pasualan. Ari maneh kumaha sian rada aya aneh. Teu hayang aing ningali anak yang bapa nepi ka parasia. Kakang Semar, dina waktu ayeuna kaula teh nyaeta kautus ku Hyang Otipati Jagatnata Raja Triloka. Bade nyaeta ngabejaan yen eta budak teh leres putrana Gatot Kaca. Ari siada aing ge nyaho atuh lain ti tata di ngajedog wae aya anak. Kabina-bina teuing sateu memperpanjang waktu. Kumaha lamun dordar para sia depi ka kitu-kituna. Malum anu kasuhungkeun Kakang Semar ieu teh saleresna kaula teh sares memperpanjang waktu. Nanging ieu teh kaula teh ningali situasi sareng kondisi. Margi ku kituna. Ae-ae hari sia abdian Kakang Semar cicing aingeun narada. Tari kabina-bina teh ngarisia nepi ka lalai kitu padahal mah aing teh hayang ningali Gatot Kaca jeung anakna nepi ka dordar parasea aya anak. Hayang disebut ahli seni nepi ka ngacak kieu ampun abang apa kada amarda balagu kabina-bina teh ngadon duet. Kebina-bina teuing, sia teh. Kolaborasi goblok. Ada batur ge bisaeun lah kegiatan teh. Lara sok wayahna sia. Ulah nepi ka parasea antara anak jeung kolot deuleuh. Pisah ku sia. Sae mangga-mangga Kakang Semar init, sae mangga init, sae mangga-mangga.
Indet. Saya Indet. Saya Indet. Saya nalang sakai. Datang ni datang ademan. Datang ni datang ademan. Emuh mangkulengan rana. Hi. Para pati hutang bilang di Palembang. Benar mana ngaran Purabaya? Memang aing Purabaya. Kurang ajar sanges mehan bapak kaulah gak tutup kaca. Aku anansia. Dilemah stres. Dilemah ebel, dengdek. Kurang ajar nyebut dengdek aing. Jebus stres aing. Rasakan pembalasan aing Purabaya. Tapi kabarna pangarti sehnya ho. Penastikar sayang tumam parah. Barang ye dua jalmi badai ngeluarkan aji pamakena. Rasin nada kebayang dewa. Lumung surati awang-awang misah ye dua anak sarang bapak kayanan. Alhamdulillah. Tingkah sepin su eyang Gatot Kaca eyang dewa paling dewa dipayahan ibu binyit garapa peretahuan nafsu anjin kasep Gatot Kaca ulah wani-wani ngaguna sika kayim urang kali oke ka anjin kasep pangpang jaya sumpena ulah wantun anjin nguhak sampelak kaya jalmi sabab lamun anjin apalien ieu teh sabenerna anu diteangan ku anjin timimiti anjin ini ti karaton negara tiratadakana kitu kaayaana eyang mangker eyang ieu jelema dipaehan ku kaula si Purabaya ya ieu jelema gelo eyang kasep sanes gelo kasep. Kunaon? Purabaya Gatot Kaca tepan kaulane. Purabaya kene. Tah kadangmu. Teu bisa. Eyang kaula nyata Prabu Yudhistira anu kiwarikeun leuleuweungan sabab korsina dibawa nyata ku Darma Kusuma. Coba. Ieu bebenyit kunaon? Saur saha kasep? Saur Eyang Yudhistira. Yudhistira di mana? Di leuweung. Kumaha bentukna? Pananganana Eyang Yudhistira teh diparieuskeun dupi ka kengkong. Coba. Mawa tasbih teu? Nyanak. Moal teu si eta. Naon ieu teh Eyang teh? Kasep. Jaya Sumpena. Hidep teh diadu domakeun kasep. Sabenerna anu ngaran Yudhistira Darma Kusuma eta-eta kene. Jelema anu sarua. Bima Bratasena eta-eta kene. Arjuna jeung Janaka teh eta-eta kene. Pinten Tanseng sarua jeung Nakula jeung Sadewa. Semar Badranaya kene. Tah mun cepot lain. Ring. Kuala itu wain goblok dewa dan haun si temit nak kai goblok jang ngesan tu dia serajan dewa yang mati tu siun astra jingga teh sepot kene dawala teh petru kene tak iya teh Purabaya teh ramah hidup kene kasep Gatot Kaca tingali benget nak sarwa jeng hidup iya teh tuang putra di Dewi Dahanawati ngan Dahanawati na perantos mahotnya. Ampun Mahadewa jadi ieu teh saha? Kasep Gatot Kaca geura rawu geura pangku ieu teh tuang putra kasep. Ieu teh putra Dahanawati. Kaula teh putrana Kangjeng Ibu Dahanawati.
Anakin. Sakumaha endahna basa moa kagamar kasedih jeung kabingah Gatot Kaca. Anu salami ieu teu apal yen Gatot Kaca kagungan putra nyaeta Raden Bangbang Jaya Sumpena. Dirawuh di pangku ye Bangbang Jaya Sumpena malahan maksad bari disana ka nagara Amarta. Ya. Kitu teh baheula dina lalakon budak buncir teh teu. Juragan anom teh aya-ayana mah sanajan dirahasiakeun geungre ka pangihna jang. Weh deui kudu blak-blakan ne sagala rupa ge kudu jujur jadi lemamanya. Bakal dihargaan jang. Sakitu we teh Kang sabarang kancah hapunten dina samuda kalepatan. Selamat anu nonton. Amin. Selamat anu ditonton sakali selamat tetap selamat. Sakitu ti putra Giri Harja tilu Permios teh sono. Pamitan sanes beusenan, sanes waktos urang teh sapa tepung lawung deui. Hatur nuhun, cak.